iyalah. Aya hiji kiai baheula teh boga pesantren ngaranna Kiai Ibrahim. Wow, ngajina pohara, dakwahna luar biasa. Galak, amar ma'ruf nahi munkarna luar biasa, hebat. Begitu manehanna ningali di hiji lembur, aya awewe. Masya Allah, sifatan gelis teh cek orang parahyangan mahiji irungna mancung. Dua, halisna ngejeler pae. Tilu, pipina ngedaun seri. Opat, gadona ndog sepotong. Panu di imam ndog hijian. Cangkeng na kitu ngabiola bitis ngabuah jantung. Eta bahasa orang Bandung. Anu di imam apa buah nangka. Bitis. Kabeneran si awewe eta teh keur magelis teu make kerudung. Teu make jilbab. Wah. Atuh langsung ditunjuk ke Kiai Ibrahim. Hai, Neng. Hook amat Neng teh kunaon? Neng teh gelis, Neng teh bagus, Neng teh hebat, tapi Neng teh jadi suluh neraka. Kok nyanyahwanan jaksi Neng teh pan neraka manu Allah nu bakal ngasupkeun neraka-neraka ge Allah tuh kumaha cek Allah bae ulah sok pengen ponis-ponis bae. Ye, cek Ibrahim. Ulah wakan dulu sholat na, ulah wakan dulu puasa na, ulah wakan dulu nanana. Tah, semake jilbab berwigan. Etete tanda bakal jadi suluh neraka, Neng. Seri nyana. Cih, seri. Cek Ibrahim dicarekan si seri. Sekali deh, tah siya berwigan. Mulai ini tutupan siya. Hook imah kena kegelisan anak. Cek awet bari keom teh. Cih. Kok keom sih sia? Tilu kali nya. Sia kunaon ku aing dicarekan aing mer ma'ruf nahi munkar goblok. Kunaon sia ku aing dicarekan senyum. Kiai. Ulah aja galak-galak lah Kiai kakarek boga ilmu sakitu. Je. Si awewe goblok aja kieu. Lantangan ka aing dikawin jeung ku aing. Ke Neng. Ai kitu kunaon? Pan ieu teh kiai dikiaikeun ku batur. Ha, cek nyana karek jelema nu ngiaikeun ka kiai Allah macan pugu. Ambo. Ji. Aing ke pan geus nyieun yayasan goblok. Je, aing teh geus ti luar nagreg aing ye. Belajar teh. Cek si Neng teh kiai. Ulah usil ku sebab kaula teu make jilbab kadeuleu rambut. Atuh kiai bae peureum mantakna. Aman. Je, heeh oge nya. Kulaun usil ka kula atuh kiai bae neuleu kula peureum. Neuleu awewe anu katempo rambutna peureum. Eta karek kiai. Ai masih keneh. Haju nyarekanan jelema mah lain kiai ta mah. Bah, kos kitu mah. Masih keneh kiai ge cak makhluk cak Allah macan pugu. Je, cek Ibrahim boleh oge ye. Pemahamanana lain lalagat cak geun lain. Neng hampura nya. Mantok sia ka ditu. Hebat teh tawon.
balik Ibrahim datang ke imah lain ngaji ngalamun. Cak santri napan kiai teu nongtrong. Pamajikanna ge pamajikan, Kak. Henteu nongtrong. Cicing sia. Aing ieu keur boga pikiran, boga masalah. Naon teh? Henteu kiai merahasia, geus ngambek deui. Urusan lalakan jeung awewe. Awewe bahkan lamun urusan jeung awewe deui atuh geus. Tsunami. Ke cekelat teh ieu kiamat heeh. Aing sebenerna mah ieu kana sehatan ku awewe eta teh. Ya Allah, ya Rabb. Heeh oge. Naon make jeung galak-galak mun aing peureung atuh salamet. Bener oge tah awewe teh. Ge. Cekelat aing diteangkeun. Maksudna aing deuk ngaguru ka nyana. Sebab aing deuk balik teh ya. Pamit ceknya nang mantok sia ka ditu. Eta kan lain bahasa jelema biasa saja. Tah, lain deuk diteangan aing deuk ku guru. Terangan kumanehanna kapanggih. Masya Allah. Keur nasbeh bae nya na dihareupeun imah. Cie, ulah nurutan sia. Yes. Langsung ke Ibrahim, assalamualaikum. Hayang aing. Endit sia. Ambo cek Ibrahim awewe gak gelis ngora kene sekitar umur 35 tahun. Maksudna Yezi ditanya boga salakitan. Endit udah gak ganggu aing. Ya Allah. Los, teruskan usia dakwah tadi tuh. Cek Ibrahim hampura, Neng. Abdi maka diri ge hiji menta hampura nomor kaduana, ieu inget bae lain kana kagelisanana bahasa Neng. Dina cek Neng teh atuh teu kudu usil atuh peureum bae si salamet tah ti bahasa eta, Neng. Iya mama iya mah kula mah deuk guguru bae hayang belajar. Tilok ngamuridkeun aing mah. Lah teangan ka ditu guru. Teangan geus ka ditu guru. Aing mah moal mangaluarkeun boro-boro ngamuridkeun aing mawa awak sorang geus wallahu aalam. Ieu teh aing teh keur mikiran salamet tah henteu nalika sakaratil maot. Salamet tah henteu ketika malaikat munkar nakir nanya. Salamet tah henteu ketika digiring ka mahsyar. Salamet tah henteu ketika aing ditimbang amal. Salamet tah henteu ketika nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim. Boro-boro ngamuridkeun ka batur. Indit. Masya Allah. Balik deui Ibrahim ka imahna. Tambah ilmu aing jekeunna. Ya Allah, tah si awewe ku pohara-pohara teh. Ah, aing neuk neangan ilmu deui mah. Can cukup horenganan ieu nyeun pasantren, nyeun yayasan model kos kieu ilmu aing. Kakarek bisa galak teh horenganan demi keagungan. Dakwah teh demi kemuliaan, dakwah teh ngan sakadar neangan piduit teh. Masya Allah karim. Hirup teh mun dipikir-pikir mah horenganan ku batur we aing dikiaikeun, diustadkeun, diprofesor. Horenganan bener cak awewe tadi sia mah kiai ge cak makhluk, cak Allah mah buateun. Kadedengekeun bae tah. Ah. Aing kuari manek neangan guru cak kene. Anu bisa ngelempengkeun kolbu. Langsung nyana datang ka imah kiai. Assalamualaikum. Salam. Di mana? Abdi Ibrahim di Siklu. Oh. Aya naon nih Ibrahim? Kula ndek pesantren we di dieu. Ibrahim lain boga yayasan teh, pondok pesantren bener. Atuh kok ndek pesantren di pan bejana baheula ti Misro. Oh, sakieuna teh abdi ti Mesir. Tapi acan meujeuhna ieu ilmu teh. Dek tutup gelawe dilanjutkan ku rekan-rekan abdi mendek dengan ilmu. Maksudnya ilmu naon?
ilmu supaya lempeng baik, hati teh supaya hayang baik, karena ibadah teh mah berat, karena ibadah. Iya tuh sarua gitu. Cenah nanti aing ge ilmu kos gitu mah can boga. Cek Ibrahim gorenganan pada bae. Mengkonon ge. Aing balik lah di jaman wal-wal nyangan deui sababaraha pondok pesantren tetep encan manggih. Terakhir aya ngaranna Abu Bakar. Cik ya Abu Bakar Ibrahim ayo maneh ieu deuk pesantren deui teh deuk neanganon. Neangan ieu supaya hiji hate teh resep bae ka Allah, resep bae ibadah, resep bae kana ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah. Jing supaya ulah aya we kitu pikiran kana maksiat-maksiat jeung dunia-dunia. Cik Abu Bakar teh aing ge alhamdulillah belajar mah geus ngan belajar di hiji awewe. Awewe di mana? Tuh nu imahna di dieu lempong ka ditungke menggor geta eta di. Tamen nu nyarekanan kula. Eta mah nu nyarekan. Enggeus cakeun belajar bae ka di. Enggeus kula datang ka dinya. Haju tadi tarima. Terus bae dinya nyana guruna. Aduh lamun ka ditu depan lamun kula ka ditu haju dicarekanan bebeakan kan waduh geus bae di kiai bae lah di dieu belajar. Ndek di kiai bae. Henteu ka ditu bae mumpung nyana aya keneh. Hayang ka ditu. Atuh menta izin jeung menta doana kula deuk berangkat ka ditu. Nya sok diizinan jeung didoakeun. Datang deui ka awal. Begitu nyana bangsa 10 meter keneh geus kieu bae. De ka mana sia? Cek Ibrahim pohara. Aing jangan naon geus ditunjuk-tunjuk. Lah de terus bae mah. Terus, di mana sih? Udah, kalau mendekat dia, pokoknya ada belajar bayi nama. Iya bingung, kula menyebut nak, bingung naon? Jebut ibu, atu jam ngorak kene, neng, atu jam masak maknya, sebut nini can bejeh nak, nyebut naon yuk? Enggak, tak kudu nyebut naon, balik sih kali tu. Ente, kula mendek belajar bayi dia, kajer dek di kuku wakin, gak? Saya dititah kuki Abu Bakarnya. Cak kena tetap balik deh ka dia. Aing nu mantak teu narima di jero hate sia lain deuk sabelajar-belajar. Sia bogoh kan ka aing. Kayahoan. Ya Allah, ya Robi hate aing kayahoan. Masya Allah, ya si ku cerdas-cerdas teuing eta kalbu teh. Yes. Gua rima maneh lamun endek belajar di dia. Oh masalah, ya tapi tuturkan. Naon perintah kaula? Insya Allah, pokoknya naon bae nu diperintahkan kaula dek nurut. Nu penting iya hati, iya supaya bersih. Dengekernya, hiji maneh tuh cicing tuh di ditu tuh. Pondok maneh di ditu barang di dele kandang kotok. Cak Ibrahim ya, masya Allah. Ya, biasa di imah make spring bed, AC segala rupa ayat. Imah di kandang kotok, cicing saya di situ. Menang 1 poe, menang 2 poe, katilu poe dah bebe jadi. Iya kula jebut nak neng apa ibu sih sebenarnya cak. Terserah. Ayah naon sih kak dedek. Iya, atuh ulah di kandang kotok teh. Atuh di emper-emper imah kieu cek eta awewe. Di diri manusia teh aya 2 sifat. Hiji sifat malaikat, nomor kedua sifat hewan. Ketika berat ka sifat manusia, jelema bakal cerdas hatena. Jin bakal resep ibadah.
ketika berat ka sifat hewan, sangheuk ibadah teh kajenteng dikiaikeun, diustadkeun, dimamakeun ge sangheuk bae teh ibadah lantaran berat ka sifat hewan. Nah, maneh Ibrahim masih kene gedean kene sifat hewan, atuh naon bedana jeung koto? Ambo-ambo. Sakian teh sia ngahiji jeung koto. Si ieu mah lamun mondok di dinya nya kotok nya embe nya persi. Dihijikeun geus. Geus ngahiji di dinya. Jaheuh nya horeng lain satitah-titahna. Lamun maneh geus rada kurang mah tina sifat hewanina dipindahkeun ku kaula tuh kobongna. Lamun maneh geus eueuh sifat hewanina geus boga karakter malaikat sifat mereka tuh pondokna. Kulantaran maneh masih kene lobaan sifat hewanina atuh jeung kotok jeung embe ge maneh mah akur. Bedana ai embe mah sasadana me. Ai sia mah sasadina sasadana golden nabi sallallahu alaihi wasallam ngomong kos kitu cek kana isin aing. Tuh. Lamun gedean kene ka sifat hewanina sanajan itu rupana kotok suasadana kokoromo ari si ieu mah sasadana beda tapi hewanna mah akur. Si ieu mah ban bae sasadana kutub kutub robane. Tah eta mah sasadanya ana naon bedana jeung kokoromo kotok. Kotok kokoromo hayang parab si eta ge kutub robane hayang parab atuh akur. Tuh. Masyaallah. Terus itu mengaku Asia. Can ngaku-ngaku datang ke kuari. Malah maka ngaku wali goblok. Beh, kartu nama na Kiai Haji Supendi AF. Beh. Yayasan Asupendiah Al Jahannamiyah. Di handapna aya waliullah tol. Ya udah kudu diseret dia, Bang. Nah. Ah, langsung dibere wirid shalawat jeung zikir. Wah, shalawat jeung zikir mah teh majang di dieu tapi sampaikeun ka dieu robahkeun sifat hewani. Nah, pijat. Berangkat jana langsung zikir, shalawat istighfar masyaallah dengan cepat di lubulan sifat hewani nangis mengurang 4 bulan 5 bulan nges leungit sifat hewani digerokeun ku guruna ka dia Ibrahim tah geus cerita cakana ye sihat ya sifat hewani na mah geus eueuh tapi sia bogoh ka aing aya keneh. Eta teh lamun masih kene aya boga-boga salian ka Allah. Enggeus mal beres ya ibadah. Masyaallah, cek Ibrahim teh ketebak bae aing. Atuh kumaha pan boga mah hese. Iyalah. Atuh si Uma lain hewan deui Uma. Lain hewan deui mbahna hewan. Akhirnya langsung dipindahkan. Tah kobong kuari di dia pindah. Masya Allah. Jadi pondoknya bertahap. Kumaha kadar kolbu. Nah, ya Allah ya Rabbi. Kitulah ahli batin. Kitulah sinar Kanjeng Nabi. Akhirnya nges pindah kedua kali. Hei kok kali manges. Kumaha itu konsepna iya teh guru. Hiji. Kacinta teh. Kagusti Allah hiji. Kasalian Gusti Allah ulah ayat cinta tetapi menghargai. Ulah ning ka manusa ka hewan kudu dihargai. Ngaran makhluk-makhluk Allah ciptaan Allah rek orai, rek babi, rek anjing, rek singa, rek ayam, rek reungit, hargai ciptaan Allah tapi cinta mah hiji be Allah. Oh, bener-bener. Mulai dari manehanana terus suluk belajar zikir langsung sholawat istighfar tilu bulan alhamdulillah beda rasa
Nah, kuari mah geus eueuh cinta teh nu aya teh menghargai. Langsung digeroke Ibrahim, Dede, tadi. Padahal teh geus jadi murid kaula ayeuna mah. Alhamdulillah. Sok ayeuna mah geureut cicing tuh sebelah ditu ayeuna mah pondokna. Ngaji Amil Jurumiah sarap mah babari. Ngaji Alfiah Johar Makdun mantek lah. Fatumuin fikih jeung usul fikihna lah. Cek awewe. Hadis beserta mustalahat hadisna gampang nu kos kitu mah. Bahkan bisa dijualan kos kitu mah. Ceramah di mana-mana, jualan hadis. Tah nu hese ge ngabersihan kolbu cara maneh? Sifat hewani ku ari geus eueuh, kacinta ku ari hiji ka Allah. Yeuh, kakarak jadi jelema. Satungtung masih keneh cinta salian Allah, masih keneh jejelemaan. Alhamdulillah cik Ibrahim kula kuarima bisa gitu ya. Ngarasakeun nikmatna ibadah ka Gusti Allah. Karasa maha agungna Gusti Allah. Tatadina mah ningali langit teh langit we horenganan ayeuna mah masyaallah ningali langit teh luluhur nu lega. Maha kawasa Allah. Be dadamelana sakitu luhur jeung legana komo nu ngadamelna. Kata di nama ningali bumi teh biasa be gampar, tapi ayeuna nama ningali bumi teh nu sakieu legana jeung ngamparna komo nu ngadamelna jeung sajabana. Eta cik guruna cik awewe kakarak jadi jelema. Geus Ibrahim balik eunung. Jung balik. Alhamdulillah yakin. Kuari mah geus teh hayang ngaji, hayang nage ibadah. Nu kamari hayang boga santri teh hayang nama 1,000, 2,000 ayeuna mah henteu sebab eta mah nafsu hewani. Lamun boga murid 1,000 di yayasan mah meureunanan beuang miftahna ge gede kamari mah kan kitu. Atawa di pondok pesantren nu biasa boga murid loba teh meureunanan loba murid deh haju merekna meureun aya loba murid mah loba kabelah dituna. Nganggap guru ngagungkeun jeung ngamulyakeun baheula mah kitu ilmu lain. Asal ngamalkeun ilmu we deuk saurang deuk duaan tah kuari mah nyadar teu perlu lobaan horeng murid mah hiji dua cukup. Ngan ketika jelema geus teu hayang. Geus teu hayang boga murid loba malah muridna daratang. Ketika jelema geus teu hayang kana dunia, duniana anu nutur-nutur. Ketika hiji jelema geus teu hayang kana dunia, dunia bakal nuturkeun. Ketika si ieu hayang kana dunia, duniana kabur malulu. Tah, kos kitulah konsep ilmu Allah. Akhirna Ibrahim ayeuna mah tetep masyaallah karim. Indah horegan lain ibadah teh geus nyahokan nu diibadahan mah. Nikmat ketika ngadenge Allahu Akbar teh celing ngadenge kolbu ngarasakeun kemahaagungan Allah. Ketika Quran didengungkeun teh celing ngadengekeun. Tapi kolbu mah lain, maha luar biasa. Eueuh papadana Gusti teh. Kalamna kalam ilahi Quran dibaca dibaca hungkul indah ngeunaheun ku suara anu merdu makharijul hurufna anu tepat lagamna anu indah ceulik ngeunaheun ngadengekeunana kolbuna maha kawasa Gusti Allah pohara amat kalam Allah dibaca ku sorangan bagai ku ngeunaheun lamun bener saranu tadi macana urang 2 jam ngadengekeun nu tadi betah. Coba sih guys. Coba sih 10 menit berarti tah maca Quran. Asana nu di dieu kalabur kabeh. Mun ditanya kunaon sia kabur? Asa aya galedeg.
Nah, air lama geus lain alam Ibrahim teh. Hiji waktu Ibrahim teh dek nyaba ka guruna, ka awewe teh. Tepatna Jumat isuk-isuk. Di jalan teh aya orai ngaringku barang di deule. Eta orai teh borok. Aya anu nimpah meureun tadina. Barang di deule ku Ibrahim teh ieu orai teh masyaallah karunya amat. Aya sireum, aya laleur, bahkan geus aya bilatung-bilatungan. Ya Allah, cek Ibrahim. Ieu orai karunya amat, cek manehan langsung dibersihan, ta orai kicep, langsung dibersihan, dibawakeun cai, dibersihan, geus beres sorban manehanna disoekeun, diperban. Geus make popol-popol dangdaunan, diperban make sorban manehanna. Eta orai teh gitu gide-gide gerobah-robah-robah aya tanaga. Langsung hudang kolosot kadenge bahasana nuhun Kiai Ibrahim teu kudu ngomong tapi ka arti sia mah bodoh baeran dengekeun aing ngaji atuh kadenge teh bahasa teh seperti eta lain aja ngomong nuhun pendi teu mah jahe kos kitu mah tuh hati langsung kolosot orek Ki Ibrahimna langsung ka guruna cek guruna Ibrahim murid alhamdulillah maneh teh geus teteg tadi manggih naon di jalan orek kan kanyawa ku maneh dipake ka deudeuh dipake ka nyaa kan hargai makhluk Allah ku ayana menghargai makhluk Allah maneh bakal dihargai deui. Ente kama mana, anjeun kama mana, moal kudu digegel orai, jeung moal kudu diganggu orai, lantaran geus ngahargai ka orai eta. Coba ge, engke maneh bali ka ditu, bakal kapanggih deui jeung orai-orai anu sejen mawa kanikmatan. Geus kanyahoan ta ku guruna awewe ngora kene 35. Geulis deui. Atuh moal daekeun ka sia mah. Sanjan kikiwan ge. Ye, boro-boro orai itu urang sikul kitu hayangeun ka sia mah. Boga senjata pelet isin ta ka Mbah Jambul. Nyawa teu kudu dipelet asal dipencet daekeun. Tuh. Bener bae pamit padahanana ti guruna. Ya Allah, orai ngabri. Orai ngabring seakan-akan menghormati jeung menghargai ngahaturkeun nuhun sebab bangsa kami geus dihargai ku anjeun. Ya Allah ya Rabbi. Masyaallah carerik orai teh. Ibrahimna datang ka imah ya Karim masyaallah tuh menghargai hewan. Hewan bakal menghargai. Urang mah ku manusia ge teu dihargaan lantaran urangna ngamusuhan. Awas ya kuing teluh ya. Ya. Can pugu can karu geus teluh manuh. Atuh awas ya kuing dipelet-pelet eta teluh keme. Nah, si raja pelet sih mah. Mata raja teluh ya eta mah. Bu budak aing sapopoe burung mau mobilan jeung raja teluh aing. Aing naas hirup ya. Satu ketika Ibrahim langsung berangkat ke Kiai Abu Bakar. Itu di tengah perjalanan aya aki-aki. Kiai ngapa borokna masyaallah gede. Borokna gede bau. Geus ngaringguk bae Kiai. Ibrahim datang ka assalamualaikum. Salam, ayah naon Ibrahim. Isya jauh kau ngaran. Berarti lain samarangan ni jelu aja. Tuh, ki, ini borok ke lila, lila. Aju kumaha lamun kukula diobatan. Dek daun tu maneh peduli kakaula. Hate maneh bae lempengkeun.
Yeah, mana juga aing deui bajet. Kajet jaga tu borok mah borok wae. Lain gitu. Kula kuari mah hayang urusan. Maksudnya ieu teh rek dirapihan ku kula. Haju dibungkus supaya cager kan aya geus cager mah salat bisa nangtung tahajud bisa cagerna tuh ibadah TK kos gitu. Masyaallah, aing manggih dewe jelema kos gitu. Ke. Cek barehanana. Emang kumaha kitu ieu make jeung embung? Make jeung embung. Ih, aya salat mah jadi titahna ge ku Gusti teh. Ketika urang mampu nangtung-nangtung teu mampu nangtung diuk teu mampu diuk atuh kan ngedeng kumaha kurang babarina Gusti Allah. Nik daun make jeung hese-hese teuing ibadah kos kitu mah da zahir unggul yeuh. Nu hese mah kolbu lempeng ka Allah. Bener racak Ibrahim teh. Henteu kieu bae. Kula mah hayang urusan akibat ieu mah yeuh supaya cageur. Embung. Aki teh keras ngomong. Embung. Tah, kula mah nu batak embung eta kunaon teh coba hayu. Kieu, nu batak embung ieu teh takdir Allah jeung kahayang Allah. Allah boga kahayang aing borok. Ketika aing teh ku ari yeuh di obatan berarti kahayang aing cager engke kahayang Allah mah ngagringkeun berbeda antara kahayang aing jeung kahayang Allah aing moal kudu nutup kahayang Allah masyaallah luhur rahmat ki eta ilmu tohoho pansi ieu mah lain dagang teh dagang karung ye timbemeh lahir geus dagang di jero beuteung datang ka kuari susah bae. Apan minta bae ka Allah teh. Ya Allah, ya Rabbi. Kuaon atuh ieu abdi disusahkeun bae tuh, kahayang Allah nyusahkeun tapi kahayangnya nama hayang sugih, pan berbeda. Tah lamun datang ka paeh kos kitu di jero kuburna disiksa. Emang siksaeun sih. Sebab berbeda antara kahayang Allah jeung kahayang urang. Becak Ibrahim ye ilmu lain leutik-leutik ilmu. Yelan hese. Geus urang teh lamun kuari belajar peleba eta, masyaallah karim, encan aya nu bisa. Termasuk kulangan sekadar nyarita bae lah. Belajar babarengan. Antara kahayang Allah jeung kahayang urang selalu berbeda. Urang ketika ayeuna di nagara urang aya Covid, buah bener banget terserah kahayang urang makan ulah aya Covid. Ketika pemerintah kuari nyumbang saurang 600 ribu, alhamdulillah kapan bejana doang. Ya kan gitu kan, kahayang urang makan kabeleteran kabe. Antara kahayang urang jeung kahayang Allah kan berbeda. Terserah eta mah urusan manehanna, tapi urang ulah nentang kana kahayang Allah. Tama lain kahayang Allah, cinta mah kahayang bupati. Bupati digerakkeunna ku Allah. Adapun manehanna bener jeung teu benerna kumaha dirina? Geus urang mah tumarima. Tah eta nu hese. Ketika urang kawin, urangna kaset, kabeneran boga pamajikan teh nya hideungnya beke. Eta kan geus kahayang Allah. Geus kahayang Allah. Ulah dikukumahakeun urusan eta pamajikan urang. Tandian ku urang roskam ku urang. Ayuh ku urang. Engke ge bagus sorangan, purukutut sangkilang bulu tilu purukutut teh. Nya, tapi kurang di tadi urusan. Beuh, sasadana moal beres. Tapi purukutut kebon kurang rapi, kurang diusapan. Wehe, jadi pancawarna. Atuh, ieu mah geus mah jore pamajikan tadi urus. Ih, si budak jelema talahin sih. Jana sorangan. Nah, urusan yang takdir Allah nemah lah di dunia menyemual kebel ieu. Tenangkan hati, geus moal kebel, geus takdir ti Allah kos kieu. Aing teh diciptakeun ku Gusti Allah beungeut teh sakieu, begitu ngaca teh boro-boro batur aing sorangan ka aing sieun. Jadi aing mah ieu mah beungeut perang ieu mah. Geus we alhamdulillah, Gusti alhamdulillah. Abdi diciptakeun ku Gusti sakieu tumarima. Alhamdulillah. Moal aya ciptaan Allah di luar kehendak Allah. Nuhun Gusti.
loba duka tetap tepi ibadah abdi basa kege mengenal Gusti tur abdi indah jasa ibadah ka Gusti. Ya Allah, Masya Allah, nikmat tumarima kana kehendak Allah. Ieu dupang mahal-mahalna. Tambah di ilmu cek Ibrahim teh nikmat torenganna. Tah, kuarima Ibrahim teh geus pohara ilmuna. Geus liwat tina ilmu-ilmu biasa. Ngeunaheun mun hudang dipeting teu puyeung, teu lesu. Nikmat begitu manggih maghrib teh seserian alhamdulillah Masya Allah manggih peting teh nikmat peting bakal zikir ka Allah jeung bakal tahajud indah jasa asal manggih peting seserian ieu ge asal peting seserian ieu ge nu mentak loba urang lemburna kunaon seserian teh sih gorenganan kurang obat kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieu urang keur carita seputar ilmu. Lamun kajeng Nabi carita fadlul alim alal abid ka fadli alas sairil umam. Ngunggulanana seorang alim terhadap abid lir teu beda jeung ngunggulan kaula terhadap umat-umat kaula jauh melung ti mana-mana. Maksudna fadlul alim teh aya alan horenganan alimna alim khos lain alim sembarangan alim. Abid teh jelema anu ibadah tapi teu berilmu. Aya jelema ibadah teu berilmu mah emang kumaha kitu? Geus loba dongengna. Ibadah hayang ka Allah tapi teu make ilmu. Anu sering sok dicaritakeun ku para penceramah-penceramah teh ambalaya. Tuh kan jelema bodoh. Haju sholat berjamaah kebeneran mu'alaf ya begitu sujud ieuna ya katoker kadenya ka mu'alaf mu'alaf noker deh kan ka tukang kudu tukang noker deh oh kaditu yos cek mu'alaf deh oh horenganan sholat kudu totoker itu karena bodoh kan gara-gara bodoh mah kos kitu bae kajian kumaha. Saing mah mau berjamaah deui cek kana emang capek. Ah kunaon atuh kudu silih jejeg kitu cek kana. Akibat bodoh. Aya deui, bodoh mah lain deui, Pak. Dikama subuh salat. Ieu cerita nu bodoh abid, abid bodoh, ibadah tapi bodoh. Begitu subuh mantas ruku teh kan kuduna mah Allahumma dini bi manhariat maca doa kunut. Aing ada pohoan teh cak makmum teh kun kun cak imam pan kun kunan ya ya kan tuh ngabejaan maksudna mah kunut kan kun beda kan cak imam wah berarti kuntil anak lupa ya. Haju makmum geu lalupa atuh deui kabehat teh tarolol kabeh yo datang keluar pak udang-udang geus capek karakil bae masyaallah. Cak makmum teh imam kuraon ki melubat sian ka bejaan bejaanan cak sia cenah kunti kunut bodoh hese bodoh masuk dibawa ka mamana ge aing mah ngabejaan teh kunut kun-kunan ge bukan cak imam teh atuh ulah kun kuduna subhanallah atuh sia kan. Ai bodoh mah hese kajen ku kumaha geu kudu subhanallah kun-kunan. Ujung-ujungna pajar kunti anak wae. Bodoh. Masih keneh loba keneh carita jelema bodoh. Anu ibadah ka Gusti Allah eta teh tadi bau pohara. Kunaon? Pimpinan kula mah tahajudna ge beurang peuting. Eta kan bodoh. Mana tahajud beurang peuting. Eta kan bodoh. Hese bodoh mah. Lantak kajing Nabi nyaritakeun fadlul alim alal abid. Keutamaan seorang alim terhadap abid jauh bedana, jauh melung di mana-mana. Nah ieu mah keur carita alimna alim ilmu syariat bae jeung abid anu teu berilmu jauh melung di mana-mana. Kobo lamun alimna kuari alim anu berhakikat geus hese nyaritakeunana. Nu kamari lamun urang nyaritakeun Habib Lutfi beisin jasa sebab udah sok katebakeun bae.
Bahala Gus Dur. Katebakeun bae. Kuari aya Habib Umar deui ta ka Imam Akrab. Katebakeun bae nanaon. Si ieu bae dikitu-kitu bae pan di omek ku Habib Umar. Heh. Dikieu-kieu bae jeung heh. Kakulang ngomong, "Kenapa, Bin?" "Heh, bukan orang." Kayaan. Tah si MC. MC tah. Heh, dikitu ke dol bae ieu na ieu. Dol. Jangan suka ngejar-ngejar kiai cekena. Udah kamu mah kamu aja. Jadi nyana boga pikiran hayang ngejar kiai meureunan ibadahna teh tos bae dibabawa ku nyana sagala bae lamun di nu loba jelema bae okos nu zikiran teh gitu tuh. Tapi lamun di imah bae nanggarak. Kajawan bae Habib Umar. Kabeh kajawan kajawan iku caang hatena sieun urang menghadapi jelema-jelema nu kararitu teh ya Allah ya Rabb. Ya, iyalah ahli-ahli Allah. Urang mah cuman bangga bae di Indonesia ternyata masih keneh loba jeleba-jeleba anu sareukeut hatena. Masih keneh anu naon laluhur pangkatna. Pohara dina impian-impianana. Bah, lamun dicaritakeun masyaallah cacak-cacak eueuh para aulia-aulia Allah wallahu a'lam. Wallahu a'lam di Indonesia teh untung masih keneh loba para aulia-aulia Allah. Lamun dicaritakeun keistimewaan wali Allah tiis kana hate. Sebab naon? Sebab wali Allah mamal aya anu ngadoakeun goreng ka jelema. Nu mantek jelema cintaeun nyana ngadoa tanpa bebeja. Ngadoakeun ka muridna, ngadoakeun ka umat. Selalu penting teh lain dirina du didoakeun teh umat, umat, umat. Sarua jeung Kangjeng Nabi bae kitu. Nu mantek kacinta umat ka manehanna tanpa. Sebab naon dirina deudeuh jeung nya. Geus puguh murid-muridna mah lamun dicaritakeun aulia Allah, wali-wali Allah, loba nu muridna endek kadahar haram tetapi teu jadi. Loba muridna anu endek zina teu jadi. Loba muridna anu endek maksiat teu jadi. Lantaran naon seakan-akan guruna teh kadenge suarana seakan aya di hareupeun, seakan dan seakan kitulah para kekasih Allah. Untung di Indonesia masih keneh loba para aulia-aulia Allah. Na ieu malam ieu urang kumpul di dieu teh. Dorong doa ka almarhum almagfurlah Kiai Thalib urang doakeun anjeunna nu geus aya di alam itu. Mudah-mudahan diampura sakabeh dosana, dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Murid-muridna mudah-mudahan dibere marangpaat elmuna tur dibere istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan mudah-mudahan dibere terbuka mata hate urang sehingga bisa milihan mana nu bener jeung mana nu salah ku urang dipiceun, nu bener ku urang dilaksanakeun. Akhir hayat urang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah. Mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Tidak terkecuali urang lamun geus tobat Allah mah maha penerima tobat tawwabur rahim. Polisi nu loba salahna tobat ka Allah bakal diterima. TNI nu loba salahna bakal diterima. Pedagang nu loba salahna ngabohong malulu bakal diterima tobat ka Gusti Allah. Petani anu nyeser malulu jeung sajabana tobat ka Gusti Allah bakal diterima. Urang anu osok magahan ngaji lempeng kurang lempeng niatna tobat ka Gusti Allah diterima ku Gusti. Bahkan kasalahan-kasalahan urang bakal disyafaatan jaga ku Kangjeng Nabi. Jauh teuing ku Kangjeng mah ku para sahabat. Jauh teuing ku para sahabat mah ku para ulama-ulama anu meunang karidoan ti Gusti Allah dibere SK ku Kangjeng Nabi. Ulah wa ka sorga aja tangan murid-murid anjeun heula. Ya Allah ya Rabbi nikmat. Sieun mah di akhirat deuk milu bae teu bisa. Saha nu ngaku murid ganyana tuh. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mulai ti ayeuna sok belajar agama sakumaha panitah Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sanggeusna urang belajar di pondok-pondok pesantren ngamalkeun hasil belajar urang. Sanggeusna ngamalkeun hasil belajar urang murnikeun amal urang, belajar murni. Engke bakal karasa ku diri urang masing-masing kalazatan ibadah. Mun nyaritakeun lazatna ibadah eta mah hese moal caritana moal anggeus-anggeus. Lantaran urang makuari nyarita ngeunah teh mun dahar opor semur. Komo jeung jengkol ngorab. Sambelna sambel, sambel tuh sia mah kagoang bae kan. Eta urang mah kos kitu bae carita ngeunah teh. Tapi ketika nyaritakeun ibadah hese urang nyaritakeun ngeunahna ibadah hanya jelema-jelema nu geus dibere ngeunah bae ku Gusti Allah ibadah. Maca Quran kamari ieu mah kejaranana teh tamat-tamat geus ka ditu mah lain ngarasakeun nikmatna maca Al-Qur'an. Ngeunah lain perlu tamatna tapi ngarasakeun nikmatna maca Quran tengah peti. Teu kudu tarik-tarik jeung teu kudu embat-embat. Ngeunah hese nyaritakeun ana urang kos kitu mah sebab tamat perasaan masing-masing. Nah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hasil tina pangajian urang ternyata horenganan urang teh titah nungtut ilmu, saenggeusna nungtut ilmu urang kudu ngamalkeun, saenggeusna ngamalkeun sing bisa ngarasakeun amal urang. Belah dituna pisan urang teh bakal dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Sing hade salila hirup ulah bendu ka ahli Allah, lantaran bendu ka ahli Allah sarua jeung ngabenduan Allah. Merangan ahli Allah sarua jeung perang jeung Gusti Allah. Lamun urang kuari aya bendu ka ahli Allah, tafakuran aya naon sih di diri urang? Aya naon sih di diri urang? Make jeung aya bendu ka ahli Allah, aya naon di diri urang? Koreksi di diri urang. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebab lamun geus jadi ahli Allah moal cegekan sakumaha Ibrahim tadi keur can jadi ahli Allah mah sakadar ilmu zahir galaknya teu salah emang kos kitu syariat mah, tapi ketika geus diangkat jadi wali Allah bener horenganan lain kitu. Kumaha atuh manehna nu ngalakukeun haram urang anu peureum tu kan kitu. Nah iya lamun dicaritakeun kuari tentang sanon lobana ahli-ahli Allah di urang, urang bakal resep. Sebab naon? Endek sababara kali deuk datang musibah, kudu banyak kula gecak ahlina. Sababara kali deuk datang musibah kamari teh hampir deuk banjir deui di Labuan Lebak. Hampir deuk banjir deui. Turun sababara wali Allah cerik di laut, cerik dage lain di darat, di laut. Kabeneran kamari ieu teh endek aya meletus salah sahiji gunung, langsung naik wali Allah ka gunung. Dititah kos kitu teh mun teu aya izin Allah mah tara naek. Ketika geus aya izin Allah kakarak masyaallah nuhun loba kedeh nu kos kararitu. Masyaallah tah di dunia ge, di dunia dedeheun jeung nyaahin ka jelema. Komo di akhirat engke tadu bata kade ulah bendu ka ahli Allah, sebab di dunianya aheun di akhirat engke dititah neangan murid-muridna berangkat langsung ka surga. Indah jasa. Lamun urang ibadah teh sabaraha jasa ki ayana, haju di akhirat digiringkeun di bawah bendera guru urang. Nikmat mah. Sieu milu. Malaikat. Surtil. Apunten dina samudaya kalepatan sareng gagirangana urang tutup kudua. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sayyidatina ashabi sayidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayidina Muhammad, Allahumma farrijan ummati sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terakhir urang doakeun pondok pesantren ieu mudah-mudahan ku Gusti Allah dipertahankan sehingga tetap aya penggantina jeung penerusna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.